Bahwa ini adalah masalah cabang. Cabang masalah itu tidak akan jauh dari asal masalah. Asal masalah sedang menerangkan masalah aurat. Maka cabang di sini pun tidak akan jauh menerangkan masalah aurat. Yajibu wajib naon hada sitru ia nutupan aurat kharijas sholati dina saluareun salat aidon deui walau bisau bin najsin sanajan kalawan pakaian aw haririn atawa sutra tapi lam yazid ghairu anu memang teu boga deui nu wajibkah menutup aurat di luar salat yajibu hukumnya wajib. Jadi kemarin menerangkan wajibnya menutup aurat pada waktu salat. Jadi wajibnya menutup aurat itu bukan hanya pada waktu sholat. Di luar sholat pun kita wajib menutup aurat. Karena aurat itu adalah barang yang tercela, barang anu cacat. Aurat itu adalah kecacadan, kekurangan, kegorengan. Kecacadan itu harus ditutup. Baik kecacadan sorangan ataupun kecacadan batur. Aurat itu harus ditutup. Baik aurat badan atau aurat dosa. Awak kaasup aurat ditutupan. Begitu pula ketika kita punya kecacadan, maka kita wajib menutupi kecacadan tersebut. Contoh, orang tasmi gawe dosa, maka wajib barang tersebut kita tutup-tutupi, jangan sampai kita buka-bukakan. Karena maksiat itu dosa. Menceritakan maksiat pun hukumnya dosa. Jadilah menjalma maksiat, tulitas maksiat diobrolkan dua kali dosa. Dosa maksiat jeung dosa ngomong. Ada pemuda tas nganjang, seru dina waktu nganjang sampai basuh kahujanan. Duluy pulang, begitu pulang ngobrol jeung babaturan dibuka pun kabeh. Kamaksiatanana keur waktu nganjang maka dosa dua. Dosa maksiat oge dosa nyaritakeun maksiat. Kenapa dosa? Yang jalma tas maksiat kuduna ceurik. Ieu mah kalahanan bunga tanda bunga nganyaritakeun ka batur. Maka bunga kana maksiat bunga nage dosa. Maksiat. Jika bunga kana ibadah bunga nage jadi ibadah. Alas. Jadi lamun urang tas maksiat tutupan. Urang sampai dibuka-bukakeun komo diasupkeun karena HP nu sajajagat akhirnya nyaho kabeh. Urang dipoto bareng jeung babene. HP nempel-nempel. Itu maksiat. Lamun urang sampai boga fotona wajib ku urang disimpen, lamun bisa dihapus. Ulah sampai justru karena Facebook kun, karena WA kun, karena IG kun. Solo, karena naon deui?
Yasin. Karena Facebook jeung sajabana carita nama payuan nemen keur nembongkeun BBD-na di BBD saya kayak ini bunga itu maksiat, awas maksiat. Kau mau sampainya hosa jajakan itu mah hapus. Mending lamun fotona pantes, lamun fotona juga artis Bollywood kan Bollywood. iya mah keur ngafotona rupana juga artis bolet. Geus lawala nya teu pantes nya ora. Kewajiban manusia nutupan kekurangan. Ketika kita pernah salah, ketika kita pernah dosa, ketika kita pernah berbuat maksiat, wajib kemaksiatan tersebut ditutupan ulah dibeja-bejakeun kata. Kenapa? Ku Allah ge untung ditutupan. Lamun justru ku Allah ditutupan, tuluy kurang dibuka-bukakeun cek Allah maneh teu isieun. Dasar teu boga beungeut cek Allah. Ku aing ge ditutupan ari kumaneh dibuka-bukakeun. Untung. Orang masih untung keneh teu seperti Nabi Adam alaihi salam. Ketika beliau maksiat langsung dibukakeun kamaksiatanana ku Allah. Begitu Nabi Adam ngadahan wa bin bral bajuna Allah. Bajuna langsung Allah. Untung urang umat Kanjeng Nabi, bahkan ketika umat Kanjeng Nabi maksiat teu make baju masih bisa make baju. Nabi Adam begitu maksiat lamun ayeuna ku Allah masih diberlakukeun seperti Nabi Adam, jamal loba nu kaisinan. Repeh-repeh tengah-tengah jaman loba anu cukup aya bajuna. Karena suka hawa Tuhan dasar maneh tas maksiat. Henteu pancik buktina tataraja. Ku Allah ge ditutupan ari Quran dibuka-buka. Maka keaiban itu wajib ditutup. Begitu pula lamun babaturan urang boga kacacadan, batur boga kacacadan, wajib kita menutupi kecacadan tersebut. Kebenan orang dibeja-bejakeun, apalagi kita viralkan. Aya budak dodon yang dipoto. Begitu dipoto diasupkeun karena Facebook sampai viral, berarti orang ngasih ngisim batur. Jadi yang babat kurang boga cacat, boga kesalahan, wajib kurang ditutupan karena al-mukmin, orang mukmin itu al-bunyanil wahid, laksana satu bangunan. Kalau orang lain pantas, batu lagi pantas. Lamun batur jadi batu lagi nyeri. Lamun batur bunga, batu lagi kudu bunga. Lamun jalma mukmin aya nu kahina, maka orang harua kahina. Ulah sampai saling membukakan aib jeung kacacadan seperti para politikus. Politikus anu teu berakhlak, jabatan dan sebagainya, pakulangan kesalahan. Nah, lamun neangan kesalahan bari urang na terjadi kabeh itu beunang datang memang sampai ka neangan anu korupsi. Kamu ulah make hukum ieu. Teu beunang zaman alumni karena kagorengan batu. Itu mah memang tugasna. Atau kalau kita memang polisi, beunang urang suruh wae atawa urang mau ngaranna lalar bisa aya nu keur maksiat.
Begitu aya maksiat beureukeun, mereka memang tugasna ngajaga keamanan. Dipikeun urang teu aya. Itu pun polisi pun ketika mereka menemukan satu perkara yang goreng, cukup diadili dan sebagainya atau diinterogasi tanpa harus mempublikasikannya, karena itu adalah cacat. Wah, yang umpamanya pirang-pirang babaturan umpamanya terjungkit dina rumpun. Jika cara Aya rumpun kari-kari obah-obahan. Orang bobot, orang jangan bababu. Orang dibuka pun, wah, dia jangan bermaksiat. Karena kurang digeret. Terus, jika pokok juga minalunggung. Oh, untung banyak jadi babu. Disangka bobok. Zaman awas, yang penting orang ini maka wajib orang mukuhanana ulah sampai di bejakun, hoi hadirin. Yo di dia yo aya zaman ukur itu bener. Haram. Sing saha jalma usok ngabukakeun aib batur, maka aibna bakal dibukakeun ku Allah di akhirat. Tapi sing saha jalma usok nutupan kaaiban batur, maka kaaibanana bakal ditutupan ku Allah di akhirat. Man satara uyuba nafsihi, man satara uyuba akhihi, satarallahu uyuba nafsi. Barang siapa yang menutupi kecacadan saudaranya, maka Allah akan menutupi kecacadannya di hari kiamat. Yang saha sok nyumput-nyumputkeun ku Allah bakal disombongkeun. Yang saha nu sok nembrak-nembrakeun maka ku Allah bakal ditembrak. Masuk barang siapa yang suka menolong saudaranya, maka Allah akan menolongnya. Karena wallahu fi aunil abd madamal abdu fi auni akhi. Allah akan menolong seorang hamba selagi hamba tersebut mau menolong saudaranya. Maka hakikatna lamun urang nulungan batur ke nulungan sorangan. Dan penulungan batur hakikatna ke nulungan sorangan karena bakal ditulungan ku Allah. Maka di luar salat pun aurat wajib ditutup. Cenah kuring mah keur sosoranganan dia hatta fil khalwati. Bahkan orang tetap wajib nutup aurat sekalipun orang keur sosoranganan. Ngan aya bedana antara nutup aurat keur salat jeung nutup aurat keur sosoranganan di luar salat. Ari nutup aurat keur salat mah lamun lalaki baina surah war rukbah. Tapi lamun lalaki keur sosoranganan, umpamana aya lalaki dikobong sosoranganan tuluy dikunci. Aya sasaha. Eta tetep wajib nutup aurat, ngan nu wajib ditutup itu hanya kubul duburna unggul. Jadi lamun sampai ngagoler hanya make sempak unggul teh dosa. Asal sosoranganan. Tapi lamun sampai itu make sempak-sempak acan jika bogo ngagoler. Hukumna dosa. Orang pun ayam menyolong disangka sukuna ayat tilu. sirunan. Itu wajib ditutup. Jadi sekalipun kersosoranganan wajib ditutup kan nu wajibna hanya ngukubul. Artinya lamun make sempak unggul teu aya babaturan teu aya sahabat itu lamun sampai hanya make sempak unggul itu urang teu dosa. Tapi lamun sampai belas teu make nanaon tetep itu dosa. Karena auratna kabuka. Kumapikeun awewe wa ma baina surrati wa rukbati ghairi. Awewe wajib nutup aurat dina waktu salat, di luar salat ge hukumna wajib. Ngan lamun keur sosoranganna itu tetap wajib nutup aurat, tapi pikeun awewe lamun keur sosoranganna wajib nutup aurat baina surah war watas bujal jeung watas tuul.
Eta mah kajentingkeun sosoranganan di kobong teu beunang kabuka. Eta mah tetep anu tempat-tempat angker nama wajib. Artinya umpamana awe harus jangan tahu cara dan tuh di kamar sosoranganan. Kali make androkna hanya nutupan bujal sareng nutupan itu untuk dosa. Tapi namun sampai hanya pakai sempak unggul, sempak awat umpamanya, pakai cawat unggul awet beda sosoranganan dosa, karena auratna kabuka. Lamun teu aya hajat, teu aya panabutuh. Kumaha lamun aya hajat, wayajuju kasfuha fil khalwa, walau minal masjid li adna gordin. Benang bikin awewe ngabuka aurat dina tempat sepi walau minal masjid ay walau bil masjid sekalipun di masjid asal liat naqordin aya tujuan awas tadi lalaki lamun kerso sorangan wajib katutup kubul bikin awe lamun kerso sorangan wajib ditutup bae nasurro luar sholat tapi beunang ngabuka aurat leuwih di eta asal kerso soranganan lamun aya pasejaan atau aya hajat sekalipun hajatna memang hajat anu sepele seperti harudan musim halondo tuli urang harudan begitu harudang pulang urang ka kamar cetrek sosorangan dibukakeun baju masih harudan kene bukakeun calana masih harudan kene bukakeun sarwal masih harudan kene akhirnya beral kabeh kakara raga tiris itu lamun memang karena harudan aya hajat benar karena al hajat pada tanzul manzilatan kita awe karena gampang harudan itu awe umpamana aya awe boleh ka kamar sasarangan cetrek kok aya di kamar aya AC karena harudan cuculan bangkuna masih kena harudan cuculan kaos dalamna masih kena harudan isi pakaianana kotor atau orang make naon cuculan pakaian tuluy bagus kabeh kurang disimpenan bisi kakubulan atau kakotoran itu benar-benar karena orang keur bebersih yang bebersih berarti aya tujuan tindakan silba itu seperti orang keur waktu nyahuan rumah atau ngabersihan ramad sadaya waka goslin ya kitu oge seperti keur mandi itu aya hajat aya pangamutu beunang mandi tata raja karena keur mandi tapi hade nama tetap orang tata ranjang lamun rek tata ranjang ketika orang mukana maca bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa huwa bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa huwa supaya malaikat ulah ningali atau makhluk-makhluk saja ulah ningali karena bahaya kalau aya makhluk-makhluk saja ningali orang teman kali-kali ayo jin kali-kali roal jina molotot mending lamun jina sieun kan lupa malam jina hayangeun itu hayangeun diopenan anu lalaki kana jina dibikang maka itu bahaya bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa huwa tapi nu hade mah tetap make sarung cuman lamun urang pamana mandi make sarung kali-kali mandi 2 kali otomatis kudu 2 sarung tunggal poe khusus mandi paranti mandi pas eta masalah warabiuha kaopat syarat-syaratna salate nyaeta ma'rifatu dukhuli waqti orang yang sholat disyaratkan harus tahu bahwa waktu sholat itu sudah masuk. Jadi kudunya lamun urang rek sholat wajib nyaho waktu sholat. Kumaha lamun aya jamaah rek sholat waktu sholatna teh nyaho teu sah. Mang rek sholat naon? Sholat lohor. Ari lohor waktuna waya kumaha? Lupa cenah. Teu barang tadi penting teu nyaho umpamana. Maka moal sah sholatna.
Karena disyaratkan yen jalma rek salat kudu apal waktu salat. Karena salat diparedukeun bari waktuna ku Allah dibatasi. Inna sholata kanat alal mu'minina kitabam mawquta. Bahwa salat yang 5 waktu itu diparedukan oleh Allah dan waktunya ditentukan oleh Allah. Waktu duhur tentu, waktu asar tentu, waktu nusanes tentu. Hikmahna naon? Kenapa waktu sholat oleh Allah tidak dibebaskan? Tapi di waktu-waktu naon hikmahna? Hikmahna keur ngabelajar nafsu manusia supaya ulah sampai manusia berbuat sangeunahna, tapi aya waktu jeung tujuanna hikmahna supaya manusia diatur ku Allah teu sangeunahna. Lamun sholat ku Allah teu di waktu pasti manusia ngalakonan sangeunahna turna sholatna. Lamun teu di waktu, umpamana Allah ngawajibkeun sholat 5 waktu, waktuna bebas kalau kumaha maneh. Wah, maka mesti manusia bakal neangan waktu-waktu anu sakahayang dewekna, sakumaha longgarna, sakumaha keur bungah jeung betahna. Bisa jadi engke sholatna teu putih, bisa jadi isuk-isuk kumpul 50 sekaligus 5 kali. Bahkan lamun dibonangkeun bisa jadi jalma aya nu salat 5 poe sakalian. Kenapa? Karena rek sedekah. Akhirnya sholatnya di jama tahrim. Tapi bahwa tadi batas, maka bahwa di waktu sholat lahar dari anu ke anu, asar dari anu ke anu, supaya orang nurut karena perintah bahwa kita dalam melaksanakan sesuatu tebenang saka yang sorana, tapi dibatasi Gusti Allah. Karena Allah apa? Allah teh apal karena kahawekan sifat manusia. Manusia teh boga sifat hawek rakus. Lamun keur bongbong jalma mah sok ayu bedakeun. Lamun teu bongbong beureun bae. Itu sifat manusia. Lamun teu dibere waktu ku Allah, begitu keur bongbong trok. Engke keur teu bongbong angge sakalian. Itu sifat manusia. Harapkeun ku Allah ibadah manusia lain seperti itu. Tapi ngeureun bahwa tiap saat aya waktu pikeun dipake ibadah wajib salat dina waktu. Kumaha mencara asup waktuna asa. Kumaha mun geus kaluar waktuna kodok. Sagala ge aya waktu. Yen can anjo kana waktuna ulah sok ngarep-ngarep. Da teu diarep-arep ge waktuna bakal datang. Kalau kita pagi-pagi jangan mengharapkan datangnya waktu duhur. Itu diarep-arep ge pasti datang. Lamun urang timuran ulah ngarep-ngarep datang waktu penting. Karena pasti waktu penting itu datang lamun urang panjang umur. Artinya bahwa setiap sesuatu ada masa dan waktu. Lamun can anjo kana waktuna kawin, ulah ngarep-ngarep hayang kawin engke asup anjo kana waktuna ge anjo. Lamun tos kawin can boga anak, ulah jadi pikiran beda can boga anak. Lamun uleng bae Allah teu seukeut lain. Diuleng koye diasa unggal poe ge. Tapi teu seukeut-seukeut. Ulah ngahuleng. Manusia mah hanya tinggal gawe naga godos. Perkara boga jangan teh tungguan karena waktu geus anjo kana waktuna maan. Jika mana masih budak, lang ngarep-ngarep hayang jadi kolot. Itu diarep-arep ge pasti. Karena aya waktuna, ada masanya. Lang ngarep-ngarep mana hayang jadi pemimpin, ayeuna engke anjog waksana ge di antara kalian akan ada yang jadi pemimpin. Terus anjog kana waktuna. Sagala ulah dipaksakeun henteu. Mengalir sebagaimana adanya supaya anjok karena masa jeung waktu. Maka ulah sok ngarep-ngarep karena masalah waktu, no penting kita melaksanakan di waktu ini apa yang terbaik untuk kehidupan
Lamun keur waktu kieu ulah ngarep-ngarep ti penting. Penting mah kareng ngapalkeun ka bener ulah ngarep-ngarep mikiran. Lamun ti penting geus tinggal sare ibadah. Ulah mikirkeun isuk-isuk. Ulah masih gawe yakin isuk dahar jeung naon. Isuk masak naon. Isuk hari kumaha. Ada pikiran. Yang penting ayeuna kudu kumaha. Pikiran terbaik itu sekarang harus gimana? Lain engke kudu kumaha, lain isu kudu kumaha, iro engke ari geus kawin. Wah, jauh teuing. Jauh teuing. Can karuhan anjog umurna ge. Karuhan anjog can karuhan panjang umur. Tinggal kumaha, ayeuna kudu kumaha. Nah, itu pikiran pangadena, ayeuna kudu kumaha. Oh, wayah kieu waktuna naon? Belajar. Belajar. Oh, ini waktu kumaha? Oh, dahar, tinggal dahar. Oh, ini waktu naon gawe, tinggal gawe. Oh, ini waktu naon waktu anu kudu anu, tinggal anu. Ulah mikirkeun anu. Ulah dipikirkan karena bohong. Nah, setiap sesuatu ada masa dan waktu. Maka paman shalla biduni halam tasihha sholatu. Barang siapa yang melaksanakan sholat tanpa mengetahui waktu sholat, maka tidak sah sholatnya. Wa in waqa'atis sholat, sekalipun sholat itu jatuh pada waktunya. Awas, kalau orang mau sholat tapi tidak tahu waktu sholat, turun eta jalma sholat sholatnya lamun pepelak tama ngaranna babala gonjan. Kenapa babala gonjan? Susu ganan. Susu ganan. Susu ganan geus asup waktu sholat. Ieu mah lamun geus asup syukur encan teh naon Allah. Itu ngaranna babala gonjan. Seperti patani nu melak jabong rek ngadepkeun halodo. Ieu mah geus paducep. Aya hujan ka dituna alhamdulillah. Hujan teh naon tirani ge babala gonjan. Jamaah rek sholat kitu. Teu apal kana waktu sholat lohor kira waktu sholat. Barang teuing geus ada asup kana waktu na merenjak ieu teu naon-naon teh kabalikan deui. Maka lam tasihha teu sah salatna. Sekalipun salatna memang tiba kana waktuna itu mah karena kabeneran. Dina salat mah teu sah basa kabeneran. Kuduna yakin. Main waktu. Jadi kudu yakin asup waktu salat atawa don karena aya sangkaan. Jadi lamun urang rek salat, urang kudu apal bahwa ieu waktu salat nu urang rek dilaksanakeun tos asup kana waktuna. Asup kana waktuna bisa yakin, bisa ku sangkaan anu kuat. Bisa ku yakin seperti karena urang ningali atawa ningali jam bisa nimbulkeun kana kayakinan jam loba. Atawa ningali kamu lamun ningali kana kalangkang. Urang rek salat lohor, kalangkang tos kabeh wetan. Nandakeun berarti mata poe tos gingsir ngulon. Ayeuna timbul kayakinan berarti tos asup waktu lohor itu yakin urang salat. Atawa kusangkaan. Ari sangkaan mah biasana hasil ijtihad. Hasil kebiasaan. Hasil kehati-hatian. Contoh, urang tos biasa baku setiap ba'da asar sok maca Quran. Nepi ka maghrib. Biasana urang maca Quran nepi ka maghrib sok meunang 2 juz. Tah lamun meunang 2 juz di asar awal anjo ka maghrib itu sok asup waktu maghrib. Terus kebiasaan gitu teh. Entos mang bulan-bulan mang tahun-tahun. Setiap meunang 2 juz asup waktu maghrib. Setiap meunang 2 juz asup waktu. Nah hiji poe asup waktu asar. Begitu asup waktu asar. Tuluy ruk bae. Aya mendung, poek, orang sholat asar. Terus sholat asar, dur hujan gede, poek alam dunia. Tutup asar, orang maca Quran. Barang menang 2 juz tutup maca Quran masih poek. Cek orang ieu tos maghrib, teu acan umpamana jam teu aya. Tanyaeun eueuh. Orang sosoranganan. Akhirna timbul kamang ilok ieu tos maghrib tapi biasana lamun kuring tas asar awal tuluy maca Quran menang 2 juz ieu tos asup waktu maghrib. Ieu kuring geus menang 2 juz berarti geus asup waktu maghrib sabab kuring kikian teh lain sabulan 2 bulan. Geus jadi kebiasaan. Eta aranna hasil
ijtihad kehati-hatian eta ge sah lamun hasil kitu. Jadi kudu yakin atawa kudu aya sangkaan anu kuat. Li'annal i'tibara fil ibadah, karena yang diperhitungkan dalam ibadah itu adalah bima fi dhannil mukallaf wa bima fi nafsil amri, bahwa dalam melaksanakan ibadah itu harus ada sangkaan yang kuat dan memang faktanya benar. Kanyataanana benar, tadina ibadah mah kudu kumpul dua, sangkaan kuat benar. Lamun dina ibadah aya nu dua ini ibadah sah. Contoh, sangkaan kuat bari bener seperti tadi, jalma nyata berarti waktu maghrib tos datang karena hasil ijtihad maca Quran menang wajib. Ayeuna dawekna yang arep mulon niat salat maghrib. Begitu tutup salat maghrib, jol bae kiai liwat. Akhirnya orang nanti Pak Kiai, iya leres tos asup waktu maghrib entos. Oh, berarti benar orang sholat maghrib entos asup, itu sah sholat orang. Karena tadi memang sholatna orang saya sangkaan anu kuat, kabuktianana memang tos asup sholat. Kumaha lamun aya sangkaan anu kuat tapi kabuktianana salah teu sah sholatna. Contoh, orang barang menang 2 juz, akhirnya orang boga sangkaan ieu rarasaan tos asup waktu maghrib. Akhirnya orang sholat maghrib. Tutup sholat maghrib jauh baik kiai. Naon mah? Hari ieu tos lebet waktu maghrib ditinggal ka beunang kena boga jam. Oh, nembe jam tengah genep. Wah, syukur. Nembe tengah genep maghrib pamana maghrib jam genep. Mohon tuh. Nembe tengah genep berarti tadi sholat orang di luar waktuna. Memang sholat orang saya sangkaan anu kuat, tapi dina kabuktianana can asup waktu, maka lamun tasih sholat orang biasa. Jika lamun asup waktu maghrib wajib dibalikan karena kabuktianana. Sekalipun memehna orang yakin orang sholat, orang sare. Begitu orang sare pamana jam 10-an, kurejal orang udah. Perasaan sare geus sebenarnya ningali jam, ya Allah jam 3. Umpamana geus enggal beak waktu lohono, gerobok eta jalma. Langsung kapola wudu salat zuhur, yakin nemen bahwa aya entos waktu salat lohor. Atau begitu tinggal ya Allah jam 2, yakin bahwa ana geus asup waktu lohor. Ayeuna salat lohor meunang 4 rakaat. Barang salat lohor 4 rakaat tuluy ngawadang. Tas ngawadang tuluy udud, barang keur udud kakara ge celongong Allahu Akbar. Cukuran asar tanaon nanyakeun bada tetangga bang ieu ada naon lohor. Ya Allah cukuran lohor. Kok ieu tos jam 2 ceuk saha? Itu na jam kuring. Oh, jam isdet. Barang ditingali bener jam paeh. Udah penting nah jam 2 bae dengan. Urang terusot geus yakin mun bahwa asup waktu lohor, tapi kabuktianana salah, maka lam tasih salat. Salat urang henteu sah. Atawa sabalikna. Urang teu yakin tapi bener eta ge henteu sah. Seperti tadi babalagon jan. Urang rek salat lohor atawa rek salat pamana entos contoh sholat maghrib. Rek sholat maghrib. Kare-kare urang teu apal ieu sholat maghrib geus asup, teu acan waktuna asup, teu acan karena memang cuacanana poe dina kaayaan hujan. Rek sholat poe mungkin jongjon cek eta jalma. Tapi rarasaan mah geus lah umpama. Rarasaan yakin moal bakal yakin ya jalma teu ngabogaan ilmu. Yakin sotet cek letana hatena mah moal bakal yakin dia jalma teu bisa moal bakal yakin sotet cek letana hatena moal bakal yakin. Cek eta yakin ieu waktu maghrib geus cek saha perkiraan. Jadi dina ibadah teh perkiraan. Kita jalma ngayakinkeun diri perkiraan. Perkiraan entos asup waktu maghrib. Tapi dia teu yakin, awas. Henteu yakin. Kenapa? Henteu hasil ijtihad, henteu hasil tanyakeun, henteu hasil ningali kana
jam jeung sajabana hanya perkiraan umur. Bapak lagon jan Allahu akbar. Tutup salat maghrib bener tos asup waktu maka tetap teu sah salat. Kenapa? Ngalakonan maghrib mah teu yakin geus asup waktu maghrib atawa teu aya sangkaan anu kuat. Jadi dina ibadah mah kudu aya sangkaan anu kuat, kudu kabuktianana bener. Seperti dina nentukeun masalah waktu salat, lamun jalma salat meme salat yakin waktuna tos asup, kadua kabuktianana memang tos asup, tah lamun salat seperti itu salat sah. Tapi lamun jalma yakin asup waktu salat, tapi kabuktianana encan salat sah. Atawa kabuktianana asup tapi pada waktu ngalaksanakeunana teu yakin eta ge sah. Karena li'annal i'tibaru fil ibadah bima fi nafsil amri wa bima fi dhanil mukallaf. Dina ibadah dua anu dihitung-hitung, sangkaan anu kuat, bukti anu bener. Buktina. Nah, pemalamun dina akad-akadan wa bima fi nafsil amri wa fil uqudi bima fi nafsil amri. Tapi lamun dina akad-akadan itu nu diperhitungkeun hanya kabuktian kawan. Artinya akad sah nu penting buktina bener sekalipun teu aya sangkaan anu kuat. Nu penting buktina bener. Dina akad mah penting bukti. Memehna teu aya kayakinan, teu aya sangkaan anu kuat. Ieu teu naon-naon, nu penting bukti dina akad mah. Contoh. Umpamana lamun urang ngajual barang batur sah tanda. Henteu sah. Lamun teu aya mandat. Teu aya wakil jeung sajaban. Nah, hiji waktu umpamana urang dikobong. Begitu dikobong, jol bae aya kiriman. Anu mawana kenek di jalan. Begitu ditembelekeun urang teu nyatanya usaha. Kata jama belas, begitu babaturan datang, ieu mah usaha, atuh duka, ieu usaha, atuh duka. Barang dibuka di antara kirimanna aya bajuan, umpamana. Curang baju usaha. Nanyakeun ka babaturan dikobong bareng 10-an teu aya nu ngap. Akhirna cepuran, baju hade, dikeuna lamun dijual ada lumayan. Keur teu boga duit, tapi nu batur. Itu mah geus lah berhari jual mah saya nu penting aya jual beli akhirna dina hatena neka dikeun ieu mah kalau aya nu nanyakeun digantian nu nanyakeun ya kumaha dia nu batu akhirna dijual barang dijual lagi murah padahal pamana baju harga 100 ribuan kurang dijual 50 nu penting yang beli wudud jual 50.000. Barang tutup ngajual 50.000 teh be aya telepon. Diangkat ku babaturan, "Mang Bang, ieu telepon ti saat ti Bapak." Akhirna telepon, "Kumaha Pak? Sehat?" "Sehat." Cek bapana, "Itu jangan kamari kiriman poe Senen, itu geus datang teh acan." Dikirim, mohon mana dikirim nu na kardus, nu aya bajuan. Bapak nu baju ungu mohon eta nu kuring Pak mohon eta narang deh da mana cenah hayang baju hargana saberapa 100.000 curang ya Allah makanya geus dijual urang teh babeja kakol tos mah ditutup tah eta kumaha urang jual beulina keur waktu ngajual eta yakin lain milik urang tapi kabuktianana milik urang sah jual beulina. Nu penting kabuktianana milik urang. Sekalipun keur waktu ngajual urang teu yakin eta teh nu urang. Nah, itu sah. Atawa mane mas santren. Waktu mas santren mawa motor. Perhatikan itu kade. Nah, barang dina hiji waktu aya kabutuhan di pasantren nu gede, erek menta ka kolondisi da kakara kamari menta. Nginjem ngahutang ka babaturan teu aya. Anu percaya dan tos rimbil teuing umpamana tos denung teuing akhirna kapaksa waduh ieu kumaha mangkana bebena geus ngarorojok Pak hayang ditalian cenah da menderek nalian minimal kudu 2 akhirat
2 gram 1 gram 700.000 Bama nu 2 gram 1 juta 400 gimana ini anak dadung berbeda ke lamun minggu iya kuring teu dicangcang ulah nyalahkeun lamun mabal kenapa bohong teu dicangcang aduh ari nasional leuwihkeun lamun aya pikiran gitu ginian urang tawakal ka Allah oh dia obatna tawakal tawakal kumaha ari jodoh jadi teu jodoh moal terus gitu jadi urang kasesek pikeun nu boga ya mangga akhirna urang baktik tapi teu aya bae ieu hiji-hijina ngajual motor tapi motor kolot lamun urang hanya suruh make tuluy kurang dijual urang teu sah ngajual motorna lain motor urang yang motor anu kurang dijual keur waktu ngajual wayah lohor jam 12 umpamana eta payung motor payung 2 juta pakai mulai mas 1.400.000 nyesa genep 100 ke canjeng segala rupa yang bawa anak-anak dan bawa akhir waktu orang ngajual motor teu yakin Gusti di desa ngajual motor kolot da can dibikeun ka kuring tapi dijual beda ka paksa barang tengah hiji teh bayar telepon Assalamualaikum Waalaikumsalam isaha ieu kuring cenah tatangga mana aya naon mah pulang jam cek dina telepon pulang kumaha pulang geus pokna pulang henteu aya naon bapak maneh kumaha bapak maneh kumaha entos karuhan urang mah masih can percaya karuhan kumaha mah karuhan mohon karuhanna karuhan naon akhirna dijelaskeun maot cumek juri berarti bapakna maot ditanyakeun bae urang maotna wayah kumaha mah tadi jam 12 kurang 10 umpama maotna teh jam 12 kurang urang keur ngajual motor jam sabaraha jam 12 nah itu sah tante ngajual motor sah kenapa karena keur waktu urang ngajual motor eta geus urang motor teh geus urang lamun anakna hiji-hijina lalaki karena lamun bapak ninggal maka warisanana keur anak maka begitu ninggal harta teh harta ahli waris kari-kari ahli warisna urang lalaki sosoranganan umpamana berarti kan langsung milik urang eta budak di pasantren ngajual motor teu yakin eta nu dewekna padahal keur waktu ngajual eta bener nu dewekna da bapana tos maot berarti motor jadi warisan ngajual harta warisan hukumna sah asal nu sorangan eta sah nu penting kabuktianana memang milik sorangan sekalipun teu aya kayakinan anu kuat dina hatena bahwa eta milik sorangan. Nah, karena dina akad manu diitibat teh bima fi nafsil amri nu penting kabuktianan. Waktu zuhur